Mama Bojong anu sarihting sareng Maeyang sareng anjeunana sapasantren sakastro. Maeyang pun aki Mama Cibaduyut sakastro teh masantren bareng ti bubudak bari tapa masantren teh teu bakal beas. Teu bakal naon bakalna teh puasa. Saumur-umur dibengkeut patuangan ku sorban ti budak. Ngadawuhkeun pun aki ti budak ngadawuhkeun Maeyang Cibaduyut ngadawuhkeun Maeyang Cibabat can pernah ngasaan seubeuh. Dugi ka janten ulama, dugi ka pupus. Ya. Amat Cibaduyut rahmatullah alaih nuju murang kalih keneh dirorokna teh ku garwana Eyang Agung Mahmud, mah ibu kasina sareng pun aki. Rerencangan Amat Cibaduyut saderek Amat Cibaduyut jenengan Mama Takhir, kesepuhan Mahmud. Mahmud teh karuhun sadayana cigonewah mana-mana karuna ti Mahmud. Aing Mama Takhir mah di pemituang teh sina wareg. Ari Amat Cibaduyut mah pun aki tara. Kantos tumarosan Amat Cibaduyut teh kamah ibu. Gitu, mah, nah cenah aing Kang Takhir sok dipasihan seueur tuangna ari abdi. Teu meunang wareg teh kenging, gitu. Sahuap, dua huap, tilu huap, tos teh kenging. Nusana semah kitu. Ya sa dipasihan kana piring biasa. Saur mah ibu, mah Amat Cibaduyut ngadongengkeun, "Lu, lu mah tong hayang seubeuh. Lu mah baheula teh dijurukeun teh sagede rigen si balina teh. Lu mah pi ulama. Cek mah ibu. Bayang si Baduyut ngadawuhkeun, begitu mah ibu nyarioskeun kitu ka kami. Ha? Kami tidinya hayang masantren. Kerporan satepake neh, lu mah tong hayang seubeuh dapi ulama. Kegeus jadi ulama pek seubeuh. Aye panya teh euy cenah geus jadi ulama teh meunang seubeuh kalaka begitu meunang seubeuh. Ya mah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim war rasulil azim sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ulil hidayati wat tamkin. At-tayyibin at-tahirin wa sa'irit tabi'in وَتَابِعِ التَّابِعِينَ لَهُمْ بِإِحْسَانٍ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi wa saddid lisani wahdi qalbi wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqil qur'anil azim wa rasulil karim sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna jitinabah. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ma'allamtana waridhu alaina indal ihtiyaji birahmatika ya rahmar rahimin. Allahumma ja'alna khairan mimma yadunnun wala tuakhidhna bima yakulun waghfir lana ma la ya'lamun. Subhanal malikil khallaq subhanal malikil khallaq subhanal malikil khallaq in yasha' yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala Allahi bi'aziz. Allahumma inna nas'aluka an tajhala fi qulubina ma'rifatal awliya waj'al fiha masabiha al-hidayah
وشوق المحبين إلى لقائك ويقين المتوكلين عليك وخوف العارفين ورجاءهم بك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا بفتوح العارفين وافتح لنا بفتوح الأولياء والشهداء والصالحين وافتح لنا بفتوح الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. يا ميسر يسر، يا مدبر دبر، يا مسهل سهل، سهل علينا كل عصير بجاه البشير النذير، سهل علينا كل عصير بجاه البشير النذير، سهل علينا كل عصير بجاه البشير النذير، سيدنا ومولانا محمد وبسر أم القرآن. الفاتحة. والحضرات رحمكم الله وبالخصوص keluarga besar Ranca Kalong Naringgul, mobil khusus anu kagungan gagasan utama anu didukung ku masyarakat Naringgul khususna oge kurang sadayana muslimin muslimat mukminin mukminat Sohibul Bait Bapak Haji Junaidi anu parantos genten rutin agenda tahunan mantenanana alim kakantun dina ngagungkeun syiar-syiar agama, syiar-syiar Islam, ngagungkeun junjungan alam Kangjeng Nabi Agung Sayyiduna Muhammad sanes ukur ngagungkeun maulid nawungkul atanapi isra mi'raj nawungkul anu ayeuna lebih ditonjolkeun dina judul ieu acara nanging fil haqiqah dina hakikatna ngagungkeun segala sesuatu junjungan alam Kangjeng Nabi Agung Sayyiduna Muhammad di antawisna kejadian besar anu matak olohok mata simeuteun sadaya nabi sadaya rasul anu matak sisirikan sadaya jalmi-jalmi nu berpangkat anu matak tercengang sakabeh jalma sakabeh jin hatta malaikat malaikat Allah bahwa Allah Ta'ala ternyata ngadamel hiji ciptaanna anu paling dipunjulkeun ti sadayana ciptaanana ti sadaya hamba-hambana anu ku Allah dikersahkeun ditepangkeun ka Allah ditinggalikeun ka mantenanana sadeacan wafatna kalayan soca mastaka nanu agung nu mulia soca nu ieu kalayan teu cepil nu ieu sinanguping kana dawuh Allah azza wa jalla lajeng disurupaikeun ka sadaya alam sadaya makom sadaya tempat di alam malakut sadayana oge disurupaikeun diuningakeun kana mang pirang-pirang kejadian yang pirang-pirang rahasia anu salama ieu ku Allah disamarkeun disumputkeun ti sadayana hamba-na hanya sekedik asrar ghaibiyah ulum laduniyah rahasia gaib oge ilmu-ilmu laduni anu ku Allah dipaparinkeun ka sebagian hamba-na hatta malaikatna bahwa malaikat linggih dina alam malakut lain harti segala rahasia alam malakut kauning aku malaikat itu. Bahwa malaikat pun aya batasan-batasan ilmu pengetahuanana para nabi para rasul pun aya batasan-batasan ilmu pengetahuanana hanya nabi urang sadayana satu-satuna utusan Allah nabi na Allah nu diangkat sebagai kakasih Allah anu ku Allah Ta'ala
langkung dipunjulkeun tinu sanesna, sehingga lautan ma'arif Nabi lautan, keilmuan Nabi lautan, hikmah Nabi teka udah kusadayana ambiya mursalin, kusadayana malaikat teka uninga-uninga azan, dimana makom Nabi urang sadayana saking luhurna kepangkatan Nabi urang, sehingga Nabi urang hak didamel pemimpin sadaya Nabi, hak didamel pemimpin sadaya Rasul, hak didamel pemimpin sadaya malaikat, komo bikin hamba-hamba Allah anu lebih hanap darajatna tibatan eta, sehingga tu ayah satu Nabi pun, satu Rasul pun, satu malaikat pun di Masjidil Aqsa anu wantun janten imam. Begitu ayah seorang pun Nabi, Rasul atau malaikat anu nyangakeun keimaman kamu sanesna angin sadayana pada isyarat, sadayana pada nunjukkeun, sadayana pada nyanggakeun keimaman ieu supados dilingihan ku Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Agung Sayyidina wa Maulana Muhammad, sehingga urang pantes ngajungjung tinggi na ngagungkeunana, pantes urang meelingna sabab saha atuh makhluk anu ku Allah diagungkeun sapertos Nabi urang, saha atuh Nabi sareng Rasul malaikat pun nu ku Allah Taala disabakeun dianjangkeun kana sadaya alam nu ku Allah diciptakeun, saha atuh. Hapa malaikat Jibril alaihi salatu wassalam anu janten gaidna tatkala jungjunan di sarengan kumantananana kasarengan terus kasadaya alam, tapi ayah sebagian alam anu ku malaikat Jibril tetiasa di sarengan karena teu acan uninga kana eta alam oge karena hebatna eta alam, karena memang eta alam teh tidak boleh kainjak ku makhluk manapun kecuali hancangan kakasih Allah Sayyiduna Muhammad, yang nunjukkan kana keagungan Nabi urang di atas sadaya malaikat numawi ittifaq. Sadayana ulama-ulama Islam, sadayana ulama-ulama muslimin ittifaq bahwa Nabi urang teh pangagung-agungna ti saantero makhluk Allah, hatta sareng malaikat muqarrabin teu aya pang muqarrabin-muqarrabinna imamna muqarrabin kecuali Nabi urang sadayana. Hatta para mursalin pun kitu deui. Yutus janten kesepakatan, sehingga dawuhan sapalih ulama can sampurna iman hiji jalma lamun can nekadkeun bahwa teu aya nu pangmulyana, teu aya nu pangagungna ti saantero makhluk Allah angin Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad, can jejeg ta iman teh lamun can kitu mah. Maka segala gerak-gerik urang, peringatan kana Isra Mi'raj Nabi urang, peringatan Maulid Nabi Nabi urang, atawa naon bae nu hubunganna sareng ngajungjung tinggi ka Nabi urang, eta teh jumlahing wujud nyata tina keyakinan urang nu sampurna bahwa Nabi urang teh pangunjul-unjulna. Gitu. Gitu. Pangna urang sadayana sok mulu dan rajaban teh sanes kitu. Saking nekadkeun meureun urang teh nya. Da lamun dina tekad urang, ah Nabi urang sama-sama saja dengan kita mah, nanaonan urang mah kejeung teu hees. Nanaonan lebar-lebar urang mah kejeung tuh. Ngagung-ngagung segala rupa. Nyata pangna boborot harta banda urang dikorbankeun waktu disita teh nyeta ieu teh wujud tina sampurnana keyakinan urang kana keagungan Nabi urang Kangjeng Nabi Agung Sayyiduna Muhammad. Cukup tina Isra tina Mi'raj Nabi urang pikeun nganyahokeun bahwa Nabi urang imam sadaya makhluk, sebat nage Sayyidul Awwalin, sayyidna dununganana sadaya makhluk nu awal, wa Sayyidul Akhirin oge sayyidna dununganana sadaya makhluk nu akhir. Tuh.
kursi kepemimpinan tertinggi ku Allah Ta'ala tadi paparinkan kaduaan sehingga la qablahu wala ba'dahu teu aya sate acan nabi urang oge sabada nabi urang anu dipaparinan dilinggihkeun kursi tertinggi teu aya jeung teu aya khalifahna teu aya penggantina saha sabada nabi urang sadayana nu tiasa ngalinggihan kursi keagungan seperti nabi urang teu aya beda ai kursi nu sejenna mah beda aya khalifahna ari nabi urang teu aya contoh lamun berbicara tentang rasul apan aya sababaraha hiji rasul kanjing nabi adam alaihi salatu wasalam rasul wafat mantenanana saha sanes sabadana anu nerasakeun karasulan teh Kanjeng Nabi Idris alaihi salatu wassalam rasul sabadana terus Kanjeng Nabi Nuh alaihi salatu wassalam pun gitu mun berbicara ulul azmi apan aya bandingan anak ulul azmi nu sanesna deh lima ulul azmi numutkeun kaul nu sahih ditambihan ku sapareh ulama genep sareng Kanjeng Nabi Adam alaihi salatu wassalam tong boro lima genep lamun aya dua berarti aya dua kursi yang sama ka atas henteu jadi jabatan ku Allah dipaparinkeun ka hambana teh sok aya rejengan-rejengan tapi jabatan nu dipaparinkeun ka nabi urang sadayana walaupun aya rejenganana tapi aya kursi tertinggi anu teu bisa aya rejenganana ya kursi ieu hanyalah kursi nabi urang sadaya kangjeng nabi agung sayyiduna Muhammad namawi dina tihang aras teu aya nabi nu sanes rasul sanes hatta malaikat anu digendengkeun jenenganana dianggo kaligrafi anu bercahaya nyaangan keraton Allah teu aya angin kalimat la ilaha illallah muhammadun rasulullah la ilaha illallah tungtungna Allah teu aya deui pangeran anging Allah tos kitu gigireun seratan Allah dina tihang-tihang aras Allah aya seratan Muhammadun Rasulullah bahwa Muhammad adalah utusan Allah walaupun sadaya rasul adalah utusan Allah tapi Allah teu nyatet jenenganana dina tempat-tempat nupang agungna seperti dina karaton Allah sapertos di surgana Allah hatta dina dada-dadana widadari hatta dina jidat-jidatna sato surga hatta dina ta'ar-ta'arna malaikat tertulis jenengan nabi urang sadaya dina dangdauran surga dina kubah-kubah surga dina kemah-kemah surga gitu mun urang asup surga teh make jeung kawas pamuka deuing teh jeung kekempingan lah aya tenda-tenda nage istimewa hebat itu tenda-tenda nage eta teh tenda anu teh mun dicap geuning sok aya nu cap aya tenda-tenda ayeuna nya cap nu bogana kitu sok aya geuning aya tah tenda-tenda surga gitu aya cap didinya kaligrafi anu matak memperindah eta tenda nu luar biasa keindahanana jenengan nabi urang sadaya kangjeng nabi agung sayyiduna Muhammad ieu perlu dicatat ieu teh berita-berita tina hadis-hadis nabi urang sadayana ya sanes ngomong tama bau sungut sanes sehingga tatkala aya jelema anu nyebutkeun upamana eueuh hadisna atawa tatkala aya anu nanyakeun mana hadisna tangtu ya, bakal jelas hadis-hadisna dan dina perjalanan Isra sareng Mi'raj
ke alam malakut dengan waktu anu singkat-singkat. Hanya seperti leuweung cenah. Nabi urang sadayana nempuh perjalanan anu duka sabaraha ratus juta tahun mun ditempuh ku perjalanan adat, ia hanya seperti leuweung. Di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa lamun tumpak onta 40 peutingeun, 40 poeun satu kali jalan, berarti lamun bulak-balik 2 bulan 20 poe. Walaupun ayeuna mah ya kasiria teh teu lami ku mobil, komo lamun ku pesawat. Ya meunang nyeun jelema wae geus bisa nempuh ya di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa dalam waktu tempuh hanya ukur ya sekitar 2 jam. Ya. Tapi jungjunan alam kalayan mukjizat mantenanana, kalayan kekuatan ilmu kegagahan mantenanana nu ku Allah dipaparinkeun ka mantenanana, waktu anu sangat singkat seperti leuweung teh kapapae nepi ka alam malakut sadayana dugi ka ngadeuheus ka Allah. Ngadeuheusna junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lain samata-mata keinginan sendiri. Nyandak permohonan ka Allah lain. Seperti ngadeuheusna bawahan ka atasan, seperti ngadeuheusna rakyat ka presiden anu memang boga tujuan sendiri. Erek ngadeuheus boga tujuan sendiri, erek ngusulkeun berbagai permohonan permintaan jeung sabangsana, sanes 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 kitu. Walaupun memang mulia, menjelema bisa deket orang anu mulia. Ya, contoh lamun di dieu di Sumedang aya jalmi anu bulak-balik ka istana presiden, ya kan wasami darajatna jeung RT jeung RW jeung lurah pun oge wasami darajatna, bakal jadi darajat jalma anu terhormat. Walaupun hanya dunyawiah terhormatna, ieu mah hanya tamsilan wungkul. Bade naon ka presiden bulak-balik teh? Bade nyanak permohonan-permohonan masyarakat. Ya. Eta geus dianggap orang penting. Ya mah lain jungjunan urang sadayana sadas kitu. Jungjunan urang mah Isra Mi'raj teh adalah merupakan undangan. Sadas Nabi urang sadaya sekonyong-konyong bade ngadeuheus ka Allah, tapi jungjunan urang mah sumping na ngadeuheus ka hadrat Allah teh merupakan undangan kemuliaan, undangan keagungan tinu Maha Agung. Kajungjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ku Allah Subhanahu wa taala dijemput ku utusan Allah malaikat Jibril alaihi salatu wassalam nganggo kendaraan anu pangistimewa nati surga, yakni buruk. Buruk teh hewan, ya, ngan hewan istimewa, larina luar biasa, ingda muntaha tarfih, satungtung deuleu, yakni satungtung deuleu teh sakiceup sekejap mata. Itungtung deuleu teh lain di dieu. Itungtungna deuleu mana? Mana? Jadi itu di mana? Eh, teu apal tungtung deuleu. Tungtung deuleu mah nepi ka teu neuleu. Tungtung deuleu mah dugi ka teu neuleu eta tungtungna. Satungtung masih keneh neuleu. Can aya tungtungna. Ha? Lebih ke ujung mana? Ujung itu lebih ke mana?
Tapi gak tenele di mana tenele kakarak dirinya. Ya, eta tuntung tenele. Nah, ieu teh paribasa dina kiceup tuh. Sakitu ditepureumkeun tuh. Pureum, eta teh pan teu ningali. Ningali ayeuna mah teu ningali cisa pureumkeun tuh. Eta tuntung tenele teh. Ya. Cek istilah bahasa Arab mah ingda muntaha tarfih. Cek basa urang mah satungtung deule, hayu satungtung deule teh paribasa tuh. Eta tatina ya. Nah, kiceup, sakiceup sekejap mata kitulah. Sekejap mata jok kitu. Jok sekejap mata. Nu buruk teh sekejap mata jol aya di Madinah, na tepan kitu ya. Tapi sekejap mata anu oge atuh da jungjunan ya nganggo buruk ya. Beda jeung urang make motor. Mun urang make motor di cepetan, urang mah da asup angin. Lamun beuki tarik atuh urang meureun ngapung. Teu saimbang jeung kecepatan motor kitu. Urang lain bahan ngejengkang. Heh. Tapi Nabi urang sadayana henteu teu kitu. Naon jadi sababiah kitu. Nu jadi sababiah lain kecepatan seperti dohirna kecepatan motor urang lain sehingga urang mun semakin dipercepat urang kalah kang ngajengkang lain gitu ya. Tapi waktuna anu ku Allah dibenyeng waktuna dibenyeng perjalanan biasa santai-santai saja biasa pada urang mun dipercepat teh kalah kang ngahiungnya maca salawat ge maca Yasin gitu. Kalau kang ngebul, bau hangit. Nama saya sudah tengkam datang salam salam taman anisida. Tidak nama sebiasa. Weh, datara lomba macam salawat. Allahumma salli salatan kamilah tawassalim. Ayo nama orang 4444. Ya. Jadilah guys gitu mau balap dah. Nah, ada jadi ngehiung. Allahumma salli salatan kamilah tawassalim. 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 Kadangnya setelah lakna kekaup di gancangan gerata rawehnya namun hayang geluhi gancang tepan urang majol ngahiyung uwek weh tartiban teh subhanahu rabbiyal ala wa bihamdih kadang nanti gitu subhanahu rabbiyal ala wa bihamdih gitu nutina tilu jadi hiji nutina tilu kapung jadi uwek ukur Allah Akbar, Allah Akbar. Ya. Dipikir-pikirnya tungtung nama jadi bangsat. Bangsat tasbih urang. Jadi bangsat, bangsat. Aya bangsat tasjid kitu tah. Bangsat panjang pono. Aing ngaku weh tos salat urang teh. Asa geus salat. Jadi pikir bolak-balik mah nya. Eta teh ngaranna teh hese gawe teu kapake. Mawi urang diajar tartib. Diajar tartib. Dina utama. Dana bi urang sadayana bisi aya anggapan sabab aya budak nu ngomong mungkin terjadi di kolot ieu pikiran teh kitu. Bapak cina upami cepet mah satungtung dulu lari na buruk pengintir ngejengkang manten heeh bener sih ya cete bener eta pertanyaan dak kolot ge can ayah nu nanya teuing geus ngerti bener teuing memang temikir ya temikir lebih kadinya ya dalam mendipikir mah ke urang bareng kumanya ya dari cepet abe ku atuh make kitu ayeuna itu basah se jungjuran teh biasa salse kumaha prosesna kumaha teh waktuna nu dipenyeng harapan baru lamun dipenyeng kudu kabenyeng sadayana meureun kana sajena ge jadi heubeul pisan teu khusus we keur jalma eta dilegakeunana teh kitu. Kerana sejarah mah biasa.
Tadi dia nuduhkan bahwa Allah Ta'ala teh kawasa ngadamel dua waktu berbeda ke hiji jelema dina hiji tempat. Allah kawasa ha? Dua waktu anu beda ke hiji jelema dina hiji tempat. Ieu permasalahan baheula pernah ditentang. Baheula di zaman tabi'in. Baheula para ulama sadayana itu sepakat. Permasalahan ieu apakah mungkin Allah ngadamel dua waktu berbeda dina hiji tempat ke kadua jelema atau leuwih? Maka para ulama sadayana sepakat mungkin. Artinya Allah mah kawasa bae. Jadinya aya hiji raja, eta raja teh ngabantah karena raja pemikiranna pemikiran anu zahir wungkul. Atau mungkin lamun ti hiji jelema diheubeulkeun waktuna kudu heubeul geus sararea, lamun dina tempat eta gitu. Cek eta raja. Tapi para ulama sadayana sepakat mungkin. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Nah, caritana ieu raja teh kitu bertentangan jeung para alim ulama, eta raja keur tengah-tengah ngariung dina eta majelis hayang kiih. Caritana. Ya, lajeng ieu raja dijajab heula ku pangawalna kajaman, tuh. Begitu kajaman kitu eta raja teh balik ti jaman teu kapanggih ku pangawalna linglung eta raja. Dicai teh erek ka madrasah linglung geus kitu eta raja apruk-aprukan teu nyaho daerah sorangan tuh tuluy make jeung ngalalana eta raja nepi kana nagara Mekah gitu caritana eta raja teh ah sakalian we tuluy umroh eta raja teh. Oh, apa lu nanti dimekahin eta teh rajanya sorangan linglung wah apruk-aprukan mapai-mapai negara-negara sejen. Jadi hitung-hitung ku raja teh cenah aya 7 bulana cek manehanana teh caritana tuluy balik jadi tu mawa oleh-oleh sebagian di Mekah teh kitu dikersakeun teh lumpang deui wae balik caritana. Geus kitu barang balik karajaanana inget manehanana. Barang bus ka istana manehanana. Tuluy caritana disalin segala rupa. Tuluy hariweus-weus. Hariweus-weus nyarioskeun kitu linglung kaula teh linglung. Basa waktu tihula 7 bulan kaliwat. Ngadongeng. Ka kulawarga ngadongeng gitu, ka sararea ngadongeng, kami teh linglung 7 bulan kaliwat baheula. Ya. Waktu aya riungan jeung para ulama bahwa kami harita. Gitu. Hayang kacai balik ti cai linglung teu pangih deui jeung pangawal kami tuluy kami apruk-aprukan ka berbagai nagara nanyanep kami teh inget-inget di nagara Mekah. Ya tuli kami umroh itu akhirnya kami balik deui kami mawa oleh-oleh ieu. Kitu gumujeng kulawargana. Nah make seuri sagala rupa. Cen ari gambaran. Naon ai gambaran kok nyebat linglung-linglung. Naon ai gambaran? Ya kami teh linglung 7 bulan kami teh. Hari gambaran. Apa kabar teh aya teh tadi oge. Ayah rumah kamu itu 7 bulan ieu teh. Nuku gambaran disaurkeun nuju ngariung di majelis gambaran teh. Apaan eta majelis nuju ngariung keneh itu para ulama? Nuju ngariung keneh para ulama. Ya antara ngebenerkeun jeung antara ngabohongkeun gitu. Raksukan geus gentos. Sok rek kumaha? Biar aku tuh percaya, da ganti baju na oge. Oleh-oleh di Mekah mah wa. Suku bareuh. Keur
ada lumpang tea ada kumah saha menyebut linglung pengawal teker cicing we deket WC ngadaguan baca si orang beda jalan pantau 7 bulan gitu akhirna iraja tuli lebet deka majelis majelis menuju ngariung sadayana berolah ayah anu kaget sadayana kira kaget kumaha ya kira kaget kumaha ayina raja kaget tos di WC pan tos di WC asup deh ke madrasah gitu dan iraja boga rasa menehna 7 bulan pasti gak gitu barang diuningakeun teh kakarak tidinya keajaiban timbul kakarak ieu raja teh percaya penuh ternyata ayeuna mah geus karanapan ku sorangan kitu tah dina alam karamat para wali mah loba eta teh biasa anu kitu teh malah dina hadis mah dijelaskeun Sayyidina Ali karramallahu wajah kantos kajantenan mantenanana teh seputus gitu, waktu senak dilamikin atau para wali diurang, seur kisahna termasuk dongeng ke para ulama-ulama urang teh dongeng ama eyang Cibabat rahmatullahi alaih ama Cibabat guru pun bapak diriwayatkan dipun bapak oke seur deh para ulama nungundingakin ama Cibabat mbak dimana ngawuruk tafsir Jalalain ngawuruk tafsir Jalalain teh wengi tos beres taraweh tos taraweh dipimpin taraweh naku putrana 20 rokaat tambih witir tilu biasa taraweh na tartib tartil 2 jam 20 tilu rokaat teh ya ima ala ajengan gitu salat nage 2 jam pantes we nah beres gitu kinten-kinten jam 10-an ya, atanapi jam 11-an mama eyang Cibabat eta maramana mama eyang Cibabat namanya kulutra klungsur ka masjid saha nurek milu salat jeng kami urang salat kami teh eyang teh baheula keur budak kupun aki dirorok anyana ku eyangna teu kuramana nyaeta Mahaji Abdul Qohar Tsani di Mahmud kupun aki baheula diwasiatan Abdul keur budak cenah engke ilaing lamun geus umur 50 tahun kodoan deui salat ilaing kabeh ti mimiti baleg cepun aki kitu ditaros ku eyang baheula naon margina kedah di kodoan deui sabab ilaing ayeuna salat teh salat budak lain salat bener euy tangke ilaing mah santren salat teh salat santri can salat bener salat santri teh tangke ilaing jadi ajengan salatna salat ajengan can bener salat ajengan teh di mana geus umur 50 tahun insyaallah ilaing bener saur punake kitu matak eyang mah di umur 50 tahun di kodoan sapeting teh 10 poin berarti 170 rokaat di mimiti balik ngodoan teh di mimiti balik nepi ka yuswa 50 tahun harita pun bapak nuju di Cibabat itu ngiring anjenanana harita diajak kuma eyang kinten-kinten jam 11 urang ngodoan sholat 10 dintenen anu ngiring teh putra we sareng santri anu parantos jantan ajengan ai santri umum atuh da 170 rakaat bet 20 tilu rakaat oge okay. Geus 2 jam sakitu capek na ieu 170 rakaat begitu Allahu Akbar nungi maman langsung maeyang barang Allahu Akbar lajeng ngaoskeun suratna tina surat Yasin dipapai nepi ka kul a'udzu birabbin nas sabaraha rakaat 170 rakaat. Cangkeulna luar biasa saur sadayana ieu mah. Ngaran nu milu mah wah cangkeulna 170 rakaat, getaraweh oge sakitu cangkeul euy. Ieu 170 rakaat anteng ruku anteng sujud anteng ah
ribu luar biasa itu. Tapi naha naha teu inget cenah sararea, teu inget kana waktu. Nu karasa mah capek we kitu cangkeul we ribu tunduh. Beres asalam-asalam ngadua beres. Barang keluar teh keur ngobrol keneh teh anu di luar teh. Ngan ukur saja. Kitu tah. 170 rakaat. Bari suratna, bari salatna anteng teu gancang. Mayang langsung nu mimpinna. Lajeng mayang kinten jam 2 osok ngaos tafsir Jalalain. Ya. Eta teh pemisah sakali ngaos teh mayang mah 2 juz sakali ngaos. Ari mayang pemi ngaos tafsir istimewa, istimewana teh pinuh ku dongeng. Pemi ngaos tafsir teh namai geus sakalimat gitu, 2 kalimat gitu geus summaqol. Ari summaqol teh anjeunna mah ngadongeng. Lamun aya summaqol, tah santri geus surti deui mun ngadongeng heubeul. Ajengan itu tuh di pamuntasan ajengan entoy almarhum anjeunna ngadongengkeun. Begitu mah eyang nyebut summaqol, tunuh teu kuat tos macul beurangna. Balikeun si kalam. Ya. Kita jadi soalnya dana nah. Kita balik ke mereka dengar bari ngadangukeun gitu ngadangukeun anteng dibalik ke dia tesien tunuh ngadongeng kita ngalengut begitu ngalengut ditinggali eueuh hanca kebelah mana mak yang teh ngada nyarios ngadereg-deg maos deui nah hanca nu mana dongeng geus ganti padahal ukur salengut ari pek teh opat lamar ngagejolokna ya eta teh salengut cenah da eta teh pemi ngaos 2 juz teh bari wah bulan malet ngan ukur saja itu mak eyang pun bapa panggancangna maca Quran pun bapa. Di antara santri harita panggacangna baca Quran sajus teh bisa 10 menit. Baca Quran bari fasih bacana pun bapa teh. Cariosna ngaos Quran anu sajuzan. Aing ngaos Quran caket mah eyang. Teh, sadayana, sadayana name sajus eta ngareretan mah eyang parantos 10 juz. Tapi didangukeun di Bandungan mah eyang di Bandungan da aing haja mah ngadengekeun teu gancang mah eyang cangkeul we nu Bandungan ge. Biasa we. Lajeng mah eyang dicandak pun bapa teh ka kaum ka dieu ka caket Masjid Agung di dinya ngantorna teh dinya nuju janten Pangulu. Pangulu Bandung. Tah mah eyang mah naik delman ti Cibabat. Ti Cibabat nah sakumaha sih jauhna ka Masjid Agung. Ti Cibabat teh naik delman. Ngiringkeun pun bapa saur mah eyang teh ka pun bapa teh rurat reret. Disiling lung serendek itu iPhone bapak teh borot rata reret wek dicirian gitu bulak belok nak kemana lungsur ayma eyang mah jol greneng gak ngawas Quran anya nama timimiti Fatihah surat Al-Baqarah segala rupa dina delman teh angus tas satamatan Quran ya di Cibabat dugi kak tahu satamatan Quran bari teu deg-degan ngaosna da kieu mah eyang mah ngaosna saurun bapa ngaosna teh kieu bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin kitu ngaosna teh begitu lungsur geus surat reret teh saur mah eyang teh parantos menang sabarehi kulhu kulhu ngahulang pun bapa ari ilahing dititah rurat teh rurat naon mun abdi teh ningal ieu we cenah jalan-jalan ka ditu ka dieu lain rurat rurat teh kana cecekelan sorangan kulhu menang sabaraha shalawat menang sabaraha syukur direret eta mah eyang mah alhamdulillah kengeng satamatan Quran sirma eyang
sehingga gitu ya lajeng ya. Pun aki mama bojong anu sarihting sareng maeyang sareng anjir dalana sapasantren sakastro maeyang pun aki mama cibaduyut sakastro teh masantren bareng tibu budak bari tapa masantren teh teu mekal beas teu mekal naon bekalna teh puasa saumur-umur dibengkeut patuangan ku sorban ti budak ngadawuhkeun pun aki ti budak ngadawuhkeun maeyang cibaduyut ngadawuhkeun maeyang cibabat can pernah ngasaan seubeuh dugi ka janten ulama dugi ka pupus ya ama cibaduyut rahmatullah alaih nuju murang kalih keneh dirorokna teh ku garwana eyang agung mahmud mah ibu kasina sareng pun aki rarencangan ama cibaduyut saderek ama cibaduyut jenengan mama takhir kesepuhan mahmud mahmudnya karuhun sadayana cigonewah mana-mana karuna ti mahmud ai mama takhir mah di pemituang teh sinawareg ari ama cibaduyut mah pun aki tara kantos kumarosan ama cibaduyut teh kamah ibu itu mah nah cen ai kang takhir sok dipasihan seueur tuangna ari abdi temunang wareg teh kengeng itu sawab dua huap tilu huap tos teh kengeng nusana semah gitu ya sari pasihan kana piring biasa saur mah ibu mah ama cibaduyut ngadongengkeun lu lu mah tong hayang seubeuh lu mah baheula teh dijurukeun teh sagede rigen si balina teh lu mah pi ulama cek mah ibu mayang si baduit ngadawuhkeun begitu mah ibu nyarioskeun kitu ka kami ha kami tidinya hayang masantren keur poron satepa keneh lu mah tong hayang seubeuh dapi ulama kegeus jadi ulama pek seubeuh ai panyate euy cenah geus jadi ulama teh meunang seubeuh kalaka begitu meunang seubeuh ama si baduy ngadawuhkeun ka pun bapa di mana masantren teh ngawitan masantren ka dieu cenah tadi Cibeureum Kebon Kopi Bandung di aya daerah Ranca Bentang didinya aya ulama sepuh didinya teh naos ka dinya ari ngaos ka dinya teh salilana puasa ari ajengan gaduh tangkal enteh di buruan bumina ari buka puasa teh pucuk enteh salamar geus saya sakitu jeung cai atah heubeul ti heubeul di alaan pan ku tiluan apan burinil teh disin disaur ku ajengan kapangih ku ajengan saur ajengan lu dipancal ya ngalakeun geus dugul tangke sina ayaan deui tos ayaan kakarak ala deui geus kitu mah era teu wani ngala deui daun teh geus kitu mah isukna buka puasa teh neangan pucuk cangkring ka wahangan masantren baheula mah kitu ya teu make buku teu make nanaon kana daun cau ditalar tah siga kitu apun aki anjeun anana teh kantos sering malah kajantenan sareupeun bapa sareng mamarene pun aki teh ti cigonewah ti cigonewah tos dur magrib mau adzan beduk di cigonewah teh sareng pun ua nu nyaksianana nu ngiringna mama Aceng almarhum mama Aceng nu ngadongengkeunana gua ngajajabkeun itu ama sareng mama Rene ti cigonewah ka Mahmud ka bojong saja jalan baraya wungkul ti cigonewah geus dur magrib ngok kakarak ngong adzan ti cigonewah teh kadenya cenah tajam teh di cigonewah teh treng treng dua treng geus kitu yuk ah ajengan ini teu netepan magrib heula tadi cigonewah teh angkat we cariosna kakarak angkat eta saja jalan di simpangan kabeh baraya dihanyatan kabehanana di cigonewah kene namanya meureun sababara bumi tos magrib kolot tos rada poe katinggalan saur pun ua iya mah saur pun ua anjadana nguningakeun ka ama kapun aki ka ama bojong
Saur pun uat teh, apa cina atau hari di papaya mahkil pada jam sabara hapi sumpingan kabojong. Tak kurumuran isuk doi meren. Ayo pada di papaya mah pun aki benu kapun uat. Saur pun aki, hes tong kitu sia. Benu tapun aki kapun uat. Urang teh panuturkeun guru. Eta nyebat guru teh ka amarene. Urang teh nuturkeun guru. Kumaha guru we, cicing we. Geus kitu teh bleng we poho tah. Si hati teh si pikiran teh pemikiran dari waktu. Saja jalan teh biasa uplak ngobrol di suguhan lalami unggal ima teh. Bari sapaparat tempe ka Mahmud baraya wungkul. Malah aya langkungna aya tukang cenol di pegat heula, deung teh ditaros kumaha nyeun cenol. Diajak ngobrol heula. Cai disusukan cenah ka jalan dirojokan heula ku duaan pun aki sareng mamarene tuh eta teu sadar di jalan pun uan ngicilik we teras nuturkeun dugi ka Mahmud cariosna tas dugi ka Mahmud kasih sisi tarung gitu sarupun aki teh abdi mah bade ka bojong barudak wis teu aya nu bedug mang mah cenah rek ka dieu ka eyang ka makam sareng mamarene teh tuluy papisah amarene sareng pun aki mentas ka citarung. Dugi teh ka bojong ka karak dur beduk magrib. Barudak can aya nu adzan di masjid. Barang datang ka imah, di imah kadenge surajam treng treng. Inget tah di sigorewa harita dua treng, di dieu dua treng mun sarua jamna. Mun sarua ieu mah berarti di jalan teh dua treng. Kada ditu teh geus magrib ditu teh. Sugan ewa teh. Lajeng amat cibaduyut pun ua anu cikal mama ajengan Sayuti rahmatullah alaih mantena ngadawuhkeun. Ngajak kapun bapak Mang Oha bisi hayang apal karamat amat cibaduyut. Anak sareupeun ua. Sok nyebat anak. Anak kungsi ngiring ka amat cibaduyut tos beres taraweh beres ngaos kinten-kinten jam 2 wengi. Ha? Tas beres ngaos gitu. Ngajak ngaheurap, ngajak ngecerik. Urang ngecerik di Cihapit, Bandung, teu. Gitu. Ngecerik. Teng teh sajajalan ngecerik kira-kira bangsa jarak 1 km tah. Geus kitu nyimpang heula di sisi Citarung teh. Nyimpang heula cara ka dieu. Nyimpang teh dina sisi Citarung geus nyampak sajadah. Geus nyampak kitu tungku, geus nyampak suluh. Jadinya ari si etana teh si pancina teh minangka nama kalaing susu. Geus aya cayan. Oh jelema. Cenah teh hurungkeun tah cenah hurungkeun ku pun ua teh. Ama mah netepan we damelna teh. Cai parantos asak lajeng kitu ngaleueut sadayana teh geus ngaleueut. Beres, yuk angkat deh. Teu dibawa tas sajadah teh di antepan. Geus kitu, angkat deh, yuk der deh. Cariosna kira-kira 1 kilo deh, gitu tah. Geus nyampak deh, tah sajadah teh. Mulain deh dirinya, jeung tungkuna, jeung kaleng susuna. Da puluhan kali cenah eureun teh, di Cihapit teh. Nepi ka mana? Nepi ka Mahmud. Di Cihapit, Bandung, dugi ka Mahmud, Mapai, Citarung, ngecerik. Ini kira jam 2-an. Sumping teka Mahmud. Teu inget tadi jalan teh karena waktu. Jadinya sok aya bumi itu saderek. Masih keneh kesepuhan Mahmud keneh. Jenengan teh Mahaji Apun almarhumah. Ibuna Mama Adang. Mama Adang teh kesepuhan Mahmud. Masyhur di Mahmud. Ama ama cibaduyut sinang heula kadinya saur ama cibaduyut nya haji cenah ieu barudak can saur lajeng weh di suguhan kumaha Haji Apun teh janari saur teu inget tak kana waktu beres saur kitu yuk ah kurang init deui lajeng mapah ti Mahmud ka Cihapit deui datang teh ka Cihapit janari kene kakarak eling-eling teh cenah geus dikobong. Ari aing pan tadi teh ini teh eta ngecerik kudu sapoe sapeuting geuna maju kudu bener-bener bakin ngecerik di Cihapit ka Mahmud ngecerik bari eureun-eureunan salat heubeul teh baheur cai teh
ngan kesan amat si buduyut salah teh tasih gak gitu. Jadi ayah kerubatur mamuren gitu teh waktu teh sakitu. Nawawi begitu beribadah seninggal riwayat ayah hiji wali anu ngawas Quran antara maghrib nepi ka isya cenah dugi ka ratusan rokaat. Geus buku bangsa ratusan sana ratusan rokaat ratusan khataman ngawas Quran ratusan khataman. Lajeng eyang Syafi'i Mahmud mantenana ibadahna. Masya Allah tabarakallah tuh. Netepan anu luar biasa. Ngaos nu luar biasa. Tapi dina waktu nusa singkat-singkatna. Geus puguh Eyang Agung Mahmud mah. Ramana. Tos puguh Eyang Dalem Haji Abdul Manap Mahmud mah kitu. Eta mah anu rada beh ditu. Matak teu heran nya urang ninggal ulama-ulama Allah seueur nu nyusun karangan ngarang kitab mang ratus-ratus karangan lamun ngahaja nuliskeunana nuliskeun wungkul kitu nuliskeun wungkul mah cukup tah umur urang sapertos umur mantenanana mun dipake nuliskeun wungkul. Imam Sibaweh mantena nyusun kitab dugi ka kitabna teh gudangan tiluh gudang ku kitab. Ya, Imam Sibaweh ngadamel kitab dugi ka kitabna gudangan. Nya nyusun karangan. Padahal yuswana pararono. Yuswana teh kada ku urang ge kabayang nya. Pantar sakitu Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, pantar sakitu Imam Nawawi radhiyallahu anhu. Pantara sakitu yuswana paralono 45, 55 kitu yuswana teh. Henteu pararanya yuswana teh. Tapi elmuna bisa menyeluruh ka seluruh penjuru dunia. Di zaman anjeunanana kitu. Ah. Luar biasa. Emut pribados teh kadongeng Habib Salim bin Jindan Jakarta Kebon Nanas. Habib Salim bin Jindan mantenanana bade khutbah Jumaah di Kebon Nanas ka Tanjung Priuk. Naik mobil, mobil ewer-ewer. Ai di jalan kebiasaan macet. Ari supirna Pak Haji Nuri. Haji Nuri Tahir di Kebon Nanas nu kagungan Rumah Sakit Jayakarta, kagungan pom bensin ayeuna di Kebon Nanas tah. Ribados teh nyobat sareng anjeunanana deui ka ayeuna aya keneh Haji Nuri ngariwayatkeun langsung ku anjeun. Ngariwayatkeun teh Habib Salim. Baheula nuju SMA cenah abdi saur Haji Nuri teh ngadongengkeun. Kada can bisa usaha atuh. Dan bisa nanaon hayang diajar usaha aja gak deheus ke Habib Salim ya. Saya pingin belajar usaha. Kalau kamu pingin banyak rezeki itu kamu harus nazar ngasih apa saja. Di sini ada salawatan setiap malam Jumat sok salawatan gitu nya nazar lah ya, hari nama gitu semampu aja nerek naon lah penting erek merek begitu tah dina sabalam Jumat sakali keur nu salawat mimiti diajar gula kopi. Cari asana. Dinadarkan tapi dinadarkan rek masihana nah naon we. Gula kopi roti. Tukung silila keluar ke SMA, tukung silila dikersakeun ayeuna mere tender janten pemborong. Dugi ka ayeuna jadi miliuner. Tina mimitina gula kopi. Ya. Sehingga para ulama sok aya lamun usaha urang hayang lancar, urang mun bisa kitu tah. Ya. Mun bisa mah tah kitu. Nganadarkeun sedekah eta mah erek rutin mun kira teu mampu rutin atuh dina teh sok ngiring-ngiring Habib Salim nya beh dieu dugi ka gaduh kendaraan mimitina kendaraan ewer-ewer we can sapertos ayeuna pabalatak puluhan mobilna teh can baby ben ge pabalatak ayeuna mah teh can harita mah kakarak ewer-ewer keneh. Ari Habib Salim kaleresan gaduh jadwal ngakhutbahan di Tanjung Priuk ayeuna di jalan sok macet. Ari Habib Salim biasana angkatna jam 9.
angkat nate dasok macet ya dugi teh biasa bangsa kita jam 11:30 namanya dugi ariyo sanes parata-rati sasari jam 11:30 masih kene di bumi kene bingung bisa tuani ka guru bade protes bade kumaha tuani ah keun wae kumaha anjeunna na we cariosna teh itu dur we lohor tah di kebon nanas teh ya kakarak naik mobil erek ngakut bahan teh kakarak naik mobil erek ngakut bahan di mana di Tanjung Priuk aye di kebon nanas geus dur lohor di jalan teh nanya we Haji Nuri teh ka Habib Salim teh Bib kita sekarang di sini kan udah zuhur baru berangkat kita mau khutbahin di sana di Tanjung Priuk bagaimana bisa sampai di jalan macet bari gumujeng cenah Habib Salim ngawalerna ka Pak Haji Nuri Nuri kamu tahu waktu itu dibawanya kan sama matahari ya, berputarnya itu bagaimana perputaran matahari iya tinggal setel aja mataharinya soalnya nana teh gitu bari kumujeng teh cenah Habib Salim teh tinggal setel aja mataharinya pang teh poho geus kitu mah nyupiran anteng di jalan teh nyawa macet ngan teu inget tah kana masalah waktu mah geus kitu teh hubul macet teh sakumaha biasa caritana nepi ka Tanjung Priuk teh da can aya jalan tol tol harita mah mesti apruk-aprukan kene datang teh ka Tanjung Priuk turun tina mobil mobil diparkir kakarak adan lohor padahal geus adan lohor di kebon nanas teh tah siga kitu ya eta jeung bisa mawa mobil sagala ka alam itu gitu ya jeung bisa mawa jelema mawa batur tuh tah siga kitu jadi begitu orang berbicara tentang perjalanan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nusak itu tebihna kalawan waktu nu sasingkat-singkatna bari jungjunan urang teh kagungan mukjizat mukjizatna ge melebihi sadaya mukjizat para nabi para rasul nu sanesna ah geus kitu mah gitu tinggal komo tinggal komo matak da pribados mah teu melalui keterangan iman kana perjalanan nu sakitu panjangna kalawan waktu nu sakitu singkatna ah itu melalui keterangan firman Allah melalui bukti aki sorangan gitu tah aki sorangan teh ahli kitu teu aneh keur anjeunanana buku batur ditempuh bisa sababara poeun iya hanya ukur sababara menit gitu ah biasa jadi guru-guru beh dieu nu kitu teh tinggal meureun ari nabi kumaha tah gitu nama wisok ngajak ku pribados didongengkeun tah karamat-karamat para wali nubeh dia weh laanan didongengkeun itu supaya ngebuahkan komo dina ati urang ulah nepika terjadi ayak nentang asapiraku mustahil ha? Perjalanan nusa kitu jauh tapi waktu nusa kitu singkat nah hanya seperti luwengi mustahil ah teu mustahil pribados ge kungsi ngalaman ngan pedah pribados mah lain bokarana boga karamat tapi pitulung Gusti teu kumaha para pribados kantos baheula nyusul pun lanceuk ku istri anjeunna ngiring piknik ka ditu ka Pangandaran kawartos ka pun bapa sieun meureun milu kana beus ha caritana initna teh jam 5 sore initna teh di Jelegong teh ayi pun bapak kitu nguping wartos berlanjut angkat waduh benduna luar biasa lajeng manggil pribados bendu aja nanana teang dulur silai saur pun bapak bala gerbudak pribados teang dulur silai kemana? Kadu tu sana piknik ke Pangandaran. Bari tu nyaho Pangandaran. Hai pribados keur boga motor binter. Aing ngawartosanana tengah puting pun bapa teh. Angkatna tadi jam 5 bari tu nyaho di mana Pangandaran teh? Seriusna? Mangga. Ah, tadi ditah ku kol. Nya ku kolot, nya ku guru, mangga. Di Pangandaran di mana?
aku mangkel lah. Aya santri seorang namina teh yang aji diajak ku priparos kira jam 12 peuting. Terus make training, make jubah bedog we di solenangkeun. Ieu urang ka Pangandaran, anteur mangga manehna di sasarung, make baju pondok sakieu, make kopeah, baralah make helm. Teu mawa SIM, teu boga ada. Teu bawa STNK motor. Heudah teu nyaho atuh. Hari teh teu nyaho Pangandaran teh di mana kitu. Teu apa. Eta anu luar biasa anu kapanaku pribados pengisian bensin. Caritana ber ini bismillah. Bulan kusorban banget sih. Bang. Eta saja jalan. Mimiti tina tawasul heula ila arwahi kabeh. Ya. Turun dibikatakeun nepi ka barzanji angeus saja jalan. Ada tepat di gancang-gancang teuing teu biasa we kitu ngajalankeun mah. Biasa heuh kumaha galib-galibna we kitu. Ingat-ingat pribados teh ditanya di pintu gerbang di Pangandaran. Tuh, dipegat kudu mayar meuli karcis. Nah, make dipegat pribados. Aya naon dieu? Eta cenah bade ka mana cenah aye Ujang? Ceuk anu ngajaga eta teh. Aduh marek nyusul pun lanceuk. Dejana ka Pangandaran. Nya ieu cenah Pangandaran teh. Alhamdulillah ieu Pangandaran teh. Nama di pada kudu make karcis. Da kuring mah da lain erek piknik. Ieu mah nyusul pun lanceuk, patorong-torong tah. Da mung mayar da teu boga duit. Kedanya kate deukeut we kitu atuh. Aiku itu teh manehna teh kalah ka Gumujeng. Ieu jelemana naon meureun cenah nya. Jung bedog nyolegreng atuh. Bedog tadi solenang, bedog panjang tuh di solenang si gawe jawara nanti, karena pakai training ceritana us di mana tah datang kadinya teh kakarak jam setengah tilu tepat di galib ya, namun ini jam 12 datang jam setengah tilu kurun lagi isuk-isuk dabu semacam datang nanti jam 5 deui. Hah, dipaga kene teu nyaho geus kasiap tah. Teu apa, teu sadar tah. Karena bensin can sadar kene harita mah geuleuyang-geuleuyeung we, panggih teh isuk-isuk jam 7 meureun aya panggih teh. Geus kitu teh nya geus ka panggih mah carioskeun begitu apa benu, buru-buru balik. Geus kitu teh balik teh ditu teh sore, balik teh kira-kira ya bangsa jam 3-an kitu tah. Bare balik geus kitu balik linglung nanyakeun. Da teu nyaho atuh. Da kakara. Ka mana jalan ka Bandung? Panti ditu mah kuduna nanyakeun teh dieu di Bandung ka mana jalan ka Pangandaran kitu. Ieu lain. Ka mana jalan ka Bandung? Eta beak bensin. Beak bensin di jalan di dieu di Al-Mahdiun dekat Al-Mahdiun tadi naon eta teh? Hah? Kakara sadar, ae heueuh can ngeusian bensin. Dirinya teh geus peuting kira-kira isa ngagadekeun jam tangan bagawa jam tangan mido tipun biang digadekeun dirinya keur bensin caritana berde ini balik teh linglung nepi ka Majalaya jam 10 peuting teh di Majalaya keneh ini ti dieu jam ti Pangandaran jam 3-an nepi ka imah teh ya bangsa jam 12 peutingan meureun kitu tah. Dipikir nah hari balikna heubeul. Da rasaan mah da balik teh beurang, gancang rasaan mah. Hah? Nah hari peuting aing nah ini teh da jam 12 ini teh ningali heula jam sagala rupa. Datang jam setengah 3 tuluy nah teu ngeusian bensin. Tah. Ugi ka tadi tebusna jam tangan teh rek init ka pamijahan meureun saya sabaraha bulan meureun ditebus deui. Tak seperti itu, ya. Jadi walhasil begini, Allah maha kuasa, nyen dua waktu, ya. Anu berbeda antara si A jeung si B di hiji tempat, kuasa. Gitu. Eces,
gurunya. Jadi palingan atu loba kisah para wali termasuk Maeyang Cibabat rahmatul alaih sawengi teh netepan teh sate acan wafat kasaksi kupun ua sarebu rokaat di tengah wengi nuju teu damang teu kasubuhan dugi ka janari di tengah wengi Maeyang Cibabat nuju teu damang wales nuju panas mentena di khodaman pas harita giliran santri anu ngakhodaman teh pun ua Mama Aceng almarhum nuju linggih di kamar Maeyang tidinya ayah tamu jam 12 wengi nu sumping lajeng dibuka Maeyang satu acan sumping tamu tos dangdos anjena tos ngadauhkeun bade ayah tamu agung mangu sesengitan nuju teu damang dugi ka ngebak heula nuju teu damang nuju panas eta ayah tamu aneh nganggo gamis tuh jamotna tuh panjang sakit cahayaan nganggo sorban aingnya rios bahasa Arab Maeyang ngejemput nuju teu damang teh lajeng silih gabrug lajeng cumarios ku bahasa Arab wa teu harti seurna teh mulih deui we eta teu lami tos mulih deui teras we netepan di Bandungan netepanana di Bandungan di kamar diitung 1000 rakaat heubeul tangantosan teh heubeul mesti keneh janari keneh 1000 rakaat lajeng Maeyang dadawuh dadawuh Maeyang teh dirahasiakeun ku pun ua ge ngadongengkeun ka kapribados teh di kamar sateu acan wafat pun ua waktos bade wafat anjeunanana teu nyaur ka pribados lajeng dilebetkeun kitu di kamar anjeunna ngadawuhkeun karamat Maeyang Cibabat waktos nyakseni harita can didongengkeun teu cenah kana sanes ha Maeyang kantos kajan kitu lajeng Maeyang dadawuh teu meunang betus dadawuhna anging sabada wafat Maeyang dadawuhna teh apal henteu tamu nu tadi henteu kula kangjeng Nabi Musa sur asih ka kitu ya batur mah dilayan ku Nabi batur mah teu damang teh teu disebut teu damang teh salat 1000 rakaat asih ka kitu lain beh di itu ieu beh di ieu Mama Eyang Cibabat anu kamasyhur karamatna teh Mama Eyang Cibabat teh termasuk ulama Bandung nu kamasyhur karamahna kitu saciduh metu sakecap nyata uninga kana ati jelema Eyang Cibabat teh termasuk ulama anu dipikasegan ku Belanda dipikasegan kitu ku Nika gigiseun Mama Eyang mah dugi ka kenging bintang penghargaan langsung teu ti pemerintahan Belanda aman pasantren Cibabat mah Pak santren nu aman nu hiji-hijina tidak dicurigai dibebaskeun eta mah adalah Cibabat. Nu Cibabat mah tiasa melaan sadaya pasantren. Ada Cibabat mah kitu. Masyaallah tabarakallah anjeunana kantos ngawitanana dugi ka dipikasegan ku Belanda teh kantos anjeunana digalaksa ku tentara Nika saurna ka pasantren dugi ka bangsa hayam dicandakan tebubuahan dialaan bagi kama Eyang kantos ditengul kupoh perbedil tuh Maeyang teh lajeng ditembak dibunuh tuh. Di masjid dibunuh tapi dua kali nembak tuh si pelor nu hiji kala nala langit nu hiji kana papan papan totos lalangit totos tuh wani deui geus kitu mata tentara teh nah tos kajadian eta nah ribut weh sadayana sa Indonesia gitu air ributnya di Jakarta di mana-mana, nu bisa nelpon, nu bisa hubungan, ke Bandung tu bisa hubungan. Setiap begitu ngangkat telepon, ngegebleh kita, ayak, jelema nganggo jubah, nganggo sorban, rupana kio sieun sadarea, tu bisa ngomong begitu ngangkat telepon, tu bisa ngomong, unggal nu telepon gitu. Tadu kita sohor mak yang mak itu, aja ngerti talungtik, rupa anak kumaha sifatan, oh cina etamah Kiai Cibabat. Nya harita sararea itu termasuk panderplas anu ngadeuheus langsung ka Maeyang saurupun bapa ya nyuhunkeun hapunten tina prilaku barudak saha anu kantos ngagalaksa ka dieu ayeuna bade ditembak dibunuh dugi ka dipaehan sadayana anu kantos ngagalaksa teu nya tentara manehna kene dipaehan dugi ka dipasihan bintang kitu moal sakali-kali deui kitu
Mayang mah dugi ka pinuh cenah gudang teh ku beas tinika. Beas. Pinuh gudang ku bir minuman keras. Ya, pinuh suluk segala rupa teh minyak tanah gitu. Pinuh. Begitu hari tanuju pakuasi saurang sadayana aya ajengan-ajengan anu sapalihna anu suudon ka maeyang. Tuh, jadi maeyang geus jadi kiai nikah. Harita gitu. Ah begitu baralik pakuasi cenah kalemburna masing-masing borola ah boga naon boga naon tu boga beas boga suluh tu boga minyak tu boga naon disaur sadayana ku maeyang kop bagikeun kabehanana kakarak geus kitu mah kapanggih. Nah, maeyang mah teu nuang kitu sakeprul-keprul ah can. Teu make suluh kitu ceparibasana saha gagang-gagang ah can teu anu istimewa mah surupun bapa eta bir ditampi. Tuh. Bir dikintun atuh mobilan dikintun teh. Da eta ka pinuh gudang teh ku bir teh mang rupa-rupa bir nu mararahna. Paragi bangsa gitu we pejabat-pejabat gitu. Diparos ku pun bapa naon margina ditampi. Ih lumayan surna teh. Lumayan jadi nu dibikeun ka urang mun ku urang ditarima moal ka inung kumanehanna. Lumayan. Atuh santri teh gawe teh kitu eta miceunan eta unggal dikirim piceunan usina teh di sawah. Kitu boga botolna euy. Ya, lumayan begitu datang teh nu pakuasi balik deui ka lembur dibagikeun jeung botol-botol. Ai botol loba da teu najis. Saya dikumbah botol urang. Tuh, kararitu beunya kararitu. Karamat mayang cibabat. Jadi lamun nyarioskeun urang manakib sultan aulia nyarioskeun Isra Mi'raj Nabi. Atiwa wah, nyaritakeun imamna para nabi, ieu mah nyarioskeun wali beh dieu, ieu mah kitu. Beh dieu teu pati jauh ka alam pribados teu pati jauh pun aki kitu. Kahanapna mae kacang sote. Kahanapna garong sote, ieu mah teu jauh pun aki tasiga kitu. Alhamdulillah. Itu ya tinggal komo tulikan tidak komo subuh tulikan ya jam seberaha sama salat subuh atau akhir namanya nama enjing-enjing badai mana sik haji di jam 8 nulika jam 10 badai musyawarah robitoh ulama karena jeng meren kek di mana nih di Citimun si Malaka iraha teteh badal lohor badal asar hai acarana hai badal asarna ya dimana memang badal lohor atau badal asar badal asarnya badal asar itu. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah kurang tuluykeun ya Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku urang sadayana tuluy satungtung urang mampu ngahadiran hadiran terus urang kuat di berbagai sisi tina berbagai segi sehingga sampurna takziman wa takriman urang karena segala nu diagungkeun ku Allah wabil khusus keagungan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi barik wa sallim wa rabbi anjim as-sahamah wa karamat amin. Allahumma inna nas'aluka ala maku wa lima alamin. Allahumma inna bihaqir kisrawan anta ja'alana wa iyyahum min ahli ridhaak wa min ahli maghfirah. Salamu ala badil yafdini al-akhir min ahli barakat wa rahmat. Shafa'an. Min ahli al-Qur'an wa sunnah wa jama'ah.
وبدعوه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الفاتحة. Oh,